wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, kalau kita memperhatikan ayat-ayat ataupun hadis, maka kita akan menemukan banyak ayat ataupun hadis yang menyatakan dan menjelaskan bahwa Islam itu agama yang mudah. Di antara ayat-ayat yang dimaksud adalah pertama surat Al-Baqarah ayat 286. Allah berfirman, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Artinya Allah tidak membebani seseorang melainkan sesuai dengan kesanggupannya, sesuai dengan situasi dan kondisinya. Yang kedua surat Al-Baqarah ayat 185. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah menghendaki kemudahan bagimu dan tidak menghendaki kesulitan. Jadi sudah dua ayat dengan tegas menyatakan bahwa Islam agama yang mudah. Pertama, Allah menyatakan tidak akan menetapkan aturan kecuali sesuai dengan wus'un, situasi dan kondisi manusia itu sendiri. Silakan Bapak evaluasi. Pernah teu aya jelema teu boga duit leungit duit? Pernah teu Pak? Dupi nu leungit motor teh saha? Ulah? Nu ical motor teh saha? Tuh, nu gaduh motor. Tah eta teh illa wus'aha. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tidak akan mungkin orang diuji leungit motor, bajeng motorna teu boga, moal mungkin teh. Tah eta teh lamun Allah nepi ka kitu, wah. Itu tidak sesuai dengan wus'un. Kenapa Bapak rieuh ku budak? Kunaon Bapak jeung Ibu buat rieuh ku budak kunaon? Tuh, kusabab ibu jeung bapak boga budak. Iya kan? Makanya orang yang tidak pernah punya anak bakal rieuh mah ku anakna. Moal da teu boga anakna ge. Mata nu boga istri rieuh ku pamajikanna, nu boga salaki rieuh ku salakina. Wajar. Kenapa? Karena kita memiliki apa yang Allah uji kepada kita. Enak pikiran sabaraha hiji jang? Sorangan atau doa nena. Eta seorang doa nena nu di pikiran. Nya geumujang ieu. Kamari mah nuju anak terakhir nerangkeun mah masih kena sorangan, Bu. Eta nu di pikiran teh dua. Geus nikah can arian tuh. Nu hiji deui. Tuh. Atos kan? Tuh dua lagi atos. Dua enak mikir teh naha wajar. Karena sekarang dimiliki oleh kita. Makanya Allah tidak salah mengatakan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Artinya tidak akan mungkin ada orang yang tidak mampu atau tidak bisa mewujudkan apa yang Allah uji. Kenapa? Karena disesuaikan dengan wus'unnya. Rupi nu penyakit jantung saha? Nu gering jantung saha, Pak? Tuh nya nu boga jantungnya. Matak lamun jelema boga jantung, gering jantung wajar teu? Wajar, da boga jantungna. Nu teu wajar mah teu boga jantung tapi penyakitna jantung teu ka harti. Ada perusahaan nepikeun ka miliaran rugi, wajar teu? Perusahaan rugina miliaran, wajar tidak? Wajar. Berarti sabaraha penghasilanana? Kurang tinu leungit atau leuwih tinu leungit? Sepalikan deui geura.
Lamun bapak jeung ibu dagang rugi dagang, tah kerugian dagang ibu teh leuwih ti nu dipimilik atawa kurang ti nu dipimilik? Bukan. Lamun ibu jeung bapak leungit rugi gitu tah. Eta kerugian teh bakal leuwih bakal kurang. Pasti bakal kurang. Kenapa? Tidak akan mungkin terjadi orang kehilangan uang melebihi uang yang dimiliki. Jadi lamun rugi miliaran wajar, menang nage lebih ti sakitu. Nah atuh meuni heboh, da kitu jelema mah. Lamun susah ribut. Lamun keur senang jempe kitu teh. Misi bapak teu apal mah. Jadi ulah ribut leungit duit eta teh pedah leungit. Da keur meunang nama leuwih ti sakitu tara ribut. Tara juga nanyakeun ka ustad, abdi menang leuwih kumaha tah? Moal. Lamun rugi tah kakarak abdi rugi kumaha zakatna? Maksudna mangarace ustad teh teu naon teu zakat. Da bapa mah rugi. Kitu kahayangna teh. Tapi keur untung mah menang leuwih tara nanyakeun ka ieu. Jadi sebetulnya heboh rugi miliaran, katipu itu teh hal wajar. Dan yang hilang tidak akan lebih dari apa yang dia miliki. Pasti kurang. Habis sok ngeusi dinya apa di daerah Gatsu aya pabrik kantorna. Pabrik nama di Majalaya. Pabrik kain, tadi dia mah kantor desainna. Abdi naros, di dia sabaraha penghasilan sabulan. Kieu cenah sad pokona mah mayar listrikna wungkul 4 miliar sabulan. Terus gaji karyawan 4 miliar. Jadi gaji karyawan 4 miliar, mayar listrik 4 miliar. Pertanyaanna, kudu menang sabaraha sabulan? Tuh, marokan teh ngeunah kitu jadi bos, da lieur. Karyawan mah teu kudu mikiran nu 8 miliarnya. Mikiranna sabaraha karyawan? Nya gaji nu bulanan we. Tapi nu boga perusahaan mah kudu mikir sabulan teh kudu menang leuwih ti 8 miliar. Mata lamun keuntungan 1 miliar 2 miliar untung rugi. Cek saha rugi teh? Hah? Cek itunya. Tuh, otakna ge. Illa wus'aha. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Jadi Allah tidak salah bahwa semua yang Allah tetapkan kepada seseorang dalam tuntutan itu tidak akan lebih dari kemampuan manusia itu sendiri. Satu. Dua, nah ini gitu kan. Al-Baqarah 185. Allah menghendaki kemudahan bagimu dan tidak menghendaki kesulitan. Lagi-lagi Allah menegaskan Islam itu agama yang mudah. Agama yang enteng. Pertama disesuaikan dengan kemampuan. Yang kedua, Allah setiap membuat keputusan hukum tidak akan pernah menyulitkan manusia. Makanya Nabi dengan tegas mengatakan inna dina yusrun. Kalau demikian, sesungguhnya agama Islam itu mudah. Nah, pertanyaannya, kenapa Allah dan Rasul melabeli kemudahan dalam ajaran Islam? Jawabannya sangat sederhana. Karena kemudahan adalah fitrah manusia. Cik saha jelema nu hayang riweuh aya teu Bu? Aya teu jelema nu hayang susah hirupna. Ni bararosan cenah hirup senang wae. Kiranya susah. Tuh, moal aya. Setiap manusia selalu menghendaki kemudahan. Makanya ketika manusia mengalami kesulitan, manusia akan berpikir dan berusaha semaksimal mungkin untuk apa? Untuk memudahkan kesulitan itu. Makanya kalau sama ibu dan bapak dievaluasi itunya, itu tidak akan ada inovasi yang dibuat oleh manusia. Mau yang kecil atau yang besar, mau yang sederhana atau yang rumit, itu tujuannya cuma satu sebetulnya. Apa? Manusia ingin mendapatkan kemudahan. Makanya secanggih apapun alat, semahal apapun sebuah produk, kalau tidak menyebabkan mudah, itu tidak akan lama. Ditinggalkan.
Bapak menang hadiah ti putra HP canggih, Pak. Mahal, canggih, ngaranna ge smartphone. No smartphone teh jang? Tuh, HP canggih, telepon canggih, HP canggih. Disebut lagi smart atau cerdas, pintar. Artinya apa? HP ini berarti akan memberikan kemudahan. Matak Bapak reus teu menang hadiah eta. Atuh. Dicekal lagi kieu. Tadi askeun kana kantong, Pak. Kieu we. Dah yang katempo. Halus. Canggih. Tapi begitu bapaknya maukeun HP, aya nanyakeun, "Pak, ari bade nelpon kumaha?" Nah ulang tah kela. Bapak teh ti mimiti meuli nepi ka ayeuna teu ngahongapulkeunana. Coba. Kira-kira nu tadi reus bangga dengan apa yang dimiliki, begitu tahu dia tidak bisa memfungsikan HP itu, kira-kira bagaimana? Reus keneh moal, Pak. Tis mimiti bapak ngahulang, aduh kayak kumaha ya HP teh. Keur ngaji, Pak, makaling jempling disana HP teh. Aduh, cilaka kumaha ieu mareumanana. Mencet ieu salah, itu salah. Wah, luak liuk era ku batu asupkeun. Pertanyaannya, apakah HP-nya jelek? Tidak. HP-nya canggih, HP-nya bagus, tetap smart, tetap pintar. Tapi karena tidak bisa menggunakan dan mengaplikasikannya, maka ini tidak menjadi kemudahan. Matak isu teh jol datang ka budak nu mere nyapanya jol, dialungkeun tah aing mah lieur HP teh. Mana nu baheula ka dieu? Nu tutatetot. Nah, ini kena ieu. Kenapa? Karena pada akhirnya kemudahanlah yang dicari oleh manusia. Sok ibu jeung bapak make baju panganten betah teu? Emut keneh teu, Bu? Pak. Hilap deui sok geura cobian deui. Ngau acup panganten tongcung ibu jeung baju. Ibu nu molotot. Ya, Pak. Ari baju panganten mahal atau murah? Mahal, masakeuna lila, makena oge ribet. Sagala ditapalkeun, bricak burinong. Tapi aya teh jelema nu betah make baju panganten. Moal aya. Nah, ribet. Komo ibu-ibunya ribet na beak karap, ditapalkeun kembang belah diu. Yo, geus beres kabeh hayang ngompol, bingung. Cenah ieu. Akhirna naon, Bu? Make pampers. Ngarah naon? Ngarah gampang. Ujung-ujungnya begitu. Makanya minang dipake ku ibu jeung ku bapak di sapopoe di bumi acuk nu kumaha, Pak? Tuh kan, tentu nama kolor, kaos oblong, sarung, geus sakitu. Cek atuh Pak namanya loba duit pakai kaos oblong, ngeunah tiis. Simple. Kan begitu. Sok ibu sari dinten acuna kieu teu, Bu, di bumi. Tuh kan teu. Nu kumaha tuh, Bu? Tuh nya dastar deui wae. Nya geus beleuwuk geus hideung. Di bejaan cik atuh meuli ngeunah tiis. Simple. Artinya apa? Lagi-lagi kemudahan menjadi sesuatu yang jadi perhatian manusia. Makanya kalau bapak dan ibu memperhatikan iklan-iklan di televisinya, Pak, itu memudahkan menyulitkan biasanya iklan. Iklan di TV ngagampangkeun ngahesekeun biasana. Ngagampangkeun. Anda ingin cantik 50 tahun ke depan? Cik, Bu. Namun ibu aya kosmetik jika kitu, Bu, dibeli moal, Bu. Janji cantik nate 50 tahun ka hareup. Cik kira-kira bakal payu moal tah. Moal, lila teuing 50 tahun. Biasana ge sekali oles langsung herang. Sekali oles hilang jerawat. Kan nu kitu. Kenapa? Karena memudahkan. Makanya sesuatu yang memudahkan akan selalu menjadi perhatian manusia. Sok cobaan ku Bapak. Matak iklan-iklan sakolanya, iklan-iklan les, memudahkan menyusahkan. Belajar bahasa Arab 30 tahun, hese maca kitab. Mau? Moal. Biasana ge 40 hari baca Arab gundul. 4 jam. Ustaz Aceng saudara? 40 jam Ustaz Aceng. Belajar bahasa Arab. Padahal Ustaz Aceng mah lain ka murid ngajanjikeun teh ka guru.
Mata kitab Al-Muyassar lamun dipake ku murid mah kalau jadi sasar teh. Iya. Eta teh salah bukuna lain, salah nu makena da Al-Muyassar mah keur guru. Jadi untuk memudahkan guru nepikeun ilmu ka murid kitu teh praktisna teh. Di urang jobikeun da bukuna da CBSA teh modelna cul budak Sina antang cul eta bukuna tulis terjemahkeun budak teh lieur. Tah ini Pak. Makanya kemudahan-kemudahan itu akan selalu menjadi iklan yang akan jadi perhatian manusia. Bahkan modus-modus kejahatan ngagunakeunna naon modusna? Kemudahan kesulitan. Tuh. Ya. Nepi ka jutaan, puluhan juta, miliaran rugi gara-gara naon? Karena modus investasinya mudah. Mudah, gampang, tidak susah, gitu kan? Makanya kalau modusnya kesulitan, udah semua apa ya? Kenapa? Itu manusia. Makanya setiap yang memudahkan, yang memberikan keentengan, selalu jadi perhatian. Kuliah 2 tahun, dapat S1. Coba. Nu biasa 4 tahun, ya 2 tahun di korting itu. Cik, payu mau apa? Payu, Pak. Payu teh. Kabukur mah aya iklanna, nama geus teh ka mana urangnya? Sieuna mah kapangih urang. Terus tahun hareupna ngajieun deui 1 tahun dapat S1. Atuh loba nu daftar. Nepi kanu terakhir mah harita tanpa kuliah dapat ijazah. Wah. Payu Pak. Payu nanti bisa ke para pengusaha. Geus teu geus duit tadi mana-mana gitulah. Geus teu butuh duit ceuk paribasana mah angre da butuh. Ngan ceuk paribasa geus teu butuh duit gitu. Nah, atuh butuh ijazah prestise. Kan aya gelar gitu nya, wah profesor, doktor, MSc, MCK, MLM masuk kabeh. Hayang panjang ya kan di kita mah. Karena kan di Indonesia kan budayanya budaya parade iklan, parade non, parade gelar. Di lamun gelarna ngabrebete, wah pangalusna profesor, doktor, SPD, MPD. Kaituna non? SPK. Ya kan karena mah lamun geus MPD, eta geus pasti SPD. Wah, aya jelema ojo-ojo MPD, pasti kan SPD. Tapi kan hayang panjang ditulis SPD, MPD, di dina doktor. Ari geus doktor teh geus pasti MPD. Geus pasti S2, geus pasti S1, lamun disebut doktor teh. Tapi kan di orang mah wah teu puas, profesor, doktor, ustad, kiai haji, al-mukarram. Nah eta. Jadi kemudahan itu begitu. Termasuk hadis-hadis palsu, kalau Bapak bacanya, eta modusnya memudahkan, menyulitkan. Memudahkan. Pernah tuh Bapak manggil hadis palsu. Bahas sholat 2 rakaat. Rakaat keji Al-Baqarah 10 kali. Rakaat kedua Ali Imran 10 kali. Kira-kira eta nu kitu payu mah Pak. Moal payu. Ngadenge Al-Baqarah geus Al-Baqarah geus kabayang we lila gitu kan. Makanya hadis-hadis maudu eusina teh naon? Rakaat kaji Al-Fatihah. Rakaat kedua kulhu. Geus pasti teh. Sehingga salat Rajabnya tanggal 1 Rajab kan gitu. Dapat pahala surga, salat 20 rakaat. Carana 2 rakaat. Rakaat kaji maca Al-Fatihah, kedua kulhu. Terus teh kabeh. 20 rakaat teh kitu carana teh. Gampang teh Pak? Gampang atuh. Keur mah kulhu teh karesep. Al-Fatihah ge hobi dengan 20 kali gitu kan gampang. Matak cek paribasana ditakdirkeun bid'ah keun bae. Da teu capek, anggap we eta malah bonus ka Allah lebih ka kitu tah Pak. Jelema bakat tingku riweuh gitu. Gara-gara naon? Modus kemudahan. Nah, makanya Allah dan Rasul menggunakan kemudahan ini untuk apa? Menarik perhatian manusia. Nu di luar Islam malah asup Islam, nu di jero supaya apa? Loyal kepada ajaran Islam. Kenapa? Karena dengan kemudahan orang sudah sesuai dengan fitrahnya. Sok silakan Bapak. Ikut organisasi ieu kan hayang mudah. Ngarah gampang berquran dan bersunah kan kitu nya Pak. Ayeuna asup ka dinya teh beuki ribet. Quran teu ngarti, sunah ngaco. Sok kumaha? Moal betah. Apapun yang kita lakukan pada akhirnya adalah untuk mencari kemudahan.
Hoream bapak teh leumpang wae nyapanya ngaji ka dieu hayu we leumpang capek. Tuntunan naon? Mikir. Ngarah teu capek kumaha? Ngajieun sapedah tuh. Sapedah teh gara-gara naon? Gara-gara bapak mung hese, ya kan? Mung hese leumpang, akhirnya apa? Lahir sapedah. Lahir sepeda karena kita bosan dan hoream leumpang. Ternyata geus di sapedah ngaboseh wae teh. Capek dipikir-pikir mah. Kakak mos kana kejo. Karena kejo beki mos ya banyak sepeda mah. Oh, geus di sapeda capek akhirnya apa? Mikir. Kita da jelema mikir deui. Kumaha carana supaya di sapeda teu capek? Tapelan oto. Nya mesin. Jadi we sapeda motor. Geus make sepeda motor teh beres? Henteu, da kitu jelema mah. Ternyata make motor teh ripuh geuningan, kahujanan, kaanginan, kapanasan, riweuh. Tuntunan naon? Mikir deui. Jadi naon? Mobil. Pek geus boga mobil macet wae tegalega mah. Riweuh, Pak. Leumpang deui we tuntunan. Da kitu jelema muter. Kenapa? Karena cari kemudahan akhir. Nah, siga ieu speaker. Namun aya speaker. Ustad capek gogorowokan wae. Mustami saruhan gitu kan. Teu kadenge guruk-yuk gitu kan. Mikir kumaha carana ieu. Ngara ustad teu capek gogorowokan tapi sora nepi ka tukang. Jadi we speaker. Tah siga ieu. Nah ieu buat ngarekam. Ieu teh ngarekam teh geus hoream ngadengekeun. Ku sabab nunutan wae ngaji teh gitu kan. Lain nu ieu iman lain gitu ya mah. Ngan mah contona. Ku sabab nunutan wae ngaji teh gitu kan tapi ilmu hayang. Kumaha carana? Ngarah tibra nunutan tapi ustad engke aya bakal nyawe direkam minta dongeng nama gitu. Geus direkam teh tara didengekeun atuh mayakeun memori error we hapus-hapusan we jadi teu kadenge tuntunan mah. Jadi sare ongkoh ustad mah teu kadengekeun da kabur dihapus kan. Sok yang memorinya pinuh teuing unggal ngaji atuh direkam bayangkeun ku bapak. Didengekeun teu. Numpuk error baik benaon pede dicek walah ieu jadwal panganan rekaman pengajian pinuh teuing atuh dihapusah. Tapi teu hafal. Beda jeung Imam Syafi'i kan. Imam Syafi'i itu siga kitu, catet ilmu teh teuneun kamar teuneun. Sampai akhirnya kamarnya numpuk penuh dengan tulisan. Jadi nu boga nama teu kaasup ke da loba tulisan bingung. Akhirna naon bacaan hiji-hiji. Apalkeun geus apal piceun nepi ka bea. Setelah habis di kamar tapi ilmu disimpan di dia. Makanya beliau mengatakan al ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu mah di dia. Lain dina tulisan ieu gitu. Tah urang ge sarua dipiceun mah ngan teu diasupkeun ka dieu. Jadi sarua jeung Imam Syafi'i palebah miceunan memori nama. Ngan Imam Syafi'i mah piceun kertasna pindahkeun kana otak, urang mah piceun memori geus blank. Mun asup gitu tah. Nah itu Pak. Nah, dengan demikian berarti setuju tidak Bapak dan Ibu Islam agama yang enteng? Setuju tuh Pak? Setuju. Gampang tuh Islam teh. Gampang tuh Bu? Gampang Pak? Gampang. Salat tahajud? Jolo gitu. Kita ngajawab tadi patarik-tarik gampang. Tahajud? Berjamaah subuh? Deui wae. Ibadah haji? Gampang atau hese Pak? Gampang hese eta sok loba pertanyaan kencan eta mah pertanyaan eta mah. Gampang hese. Hese. Murah atau mahal? Mahal. Jadi ternyata jawabannya lamun kitu mah Allah teh bohong. Nya cek bapak gitu kan. Pan cek bapak berat. Cek Allah jeung Rasul Islam teh gampang. Cek ibu tadi berat tahajud. Cek bapak ibadah haji berat. Mahal. Itu Allah nu bohong bapak nu salah itu. Tuh awas ya. Ieu lamun direkamna sapotong-sapotong keur nerangkeun Allah bohong wah geus. Ternyata Ustaz Persis mengatakan Allah berbohong wah celaka. Aslinya ya kudu tamat ya nu ningali ya. Ieu sing salah ngadengekeun. Nah, ini yang sering saya sampaikan dulu
Seringkali Islam disudutkan itu bukan karena Islam yang terhina, tapi karena orang Islam yang tidak mampu membuktikan kehebatan ajaran Islam. Contohnya hari ini Allah jeung Rasul bebeakan iklan Islam gampang, Islam mudah, Islam gampang, Islam mudah. Ternyata cek orang Islam nabi hese. Ibadah haji berat. Ibadah haji mahal. Jadi kumaha teh rek ditulikeun mah ngaji teh. Abi geus bebeakan menggebu-gebu nerangkeun ujug-ujugna mah hese aja gitu. Nah, kalau kita mau jujur, Pak, apa yang Allah ungkapkan dan Rasul katakan Islam agama yang mudah dan enteng, saya jawab bahwa Islam itu mudah. Islam itu enteng. Bahkan saya berani mengatakan sangat mudah, Pak, dan sangat enteng. Urang buktikeun. Bapak di pasar sabaraha jam sadinten? Ayo di pasar tadi dia. Nu di kantor ganti. Di kantor sabaraha jam? 8 jam. Nu wajib nu sunat, Pak Haji. 8 jam teh nu wajib nu sunat. Wajib, nu sunat makan lembur atau sunat. Mun lembur sabaraha jam biasana? 2 jam. Nu wajib 8 jam, nu sunat 2 jam. Jadi loba mana wajib jeung sunat? Wajib. Bandingkeun jeung salat. Salat sabaraha kali nu wajib? 5. Sakali salat sabaraha jam? Biar salat Isya sabaraha jam ya? Biar imamna sarojak biar sabaraha jam? 10 menit. 10 menit ya baiklah 10 menit. Kali 5. 50 menit. Ayeuna Bapak digawe di kantor 8 jam sampai jeung 480 menit. Dibandingkan dengan salatnya 50 menit. Cik, palabah mana berat? Teu satengah-tengahna acan, Pak. Teu saparapat-parapatna acan, bahkan tidak 1/8-nya. 50 menit banding dengan 480 menit. Seru wajib, seru sunat. Salat. Banyak yang wajib, banyak yang sunat. Nu sunat salat mah. Tuh, nyati baliknya. Digawe di kantor mah loba nu wajib daripada nu sunat. Allah mah netepkeun aturan justru dibalik. Lebih banyak yang sunat daripada yang wajib. 50 menit. Tahajud sok, cek Bapak berat. Sabaraha rakaat tahajud? Nu 2-3 wae anu 7 menit. Kamarinya. Nu di Jawa eta 23 rakaat 7 menit. Wah, tingku mah macana. Keunilah tong ngomongkeun eta riweuh teh ieu ya. Anu macana tartil gitu kan. Sabaraha jam? Paling setengah jam, 30 menit, Pak. Kan Bapak kalau salat tarawih berapa jam? 30 menit. 30 menit. Tuh, bandingkan jeung tadi kerja di kantor. Sabaraha jam di kantor? Tong jeung nu wajib, nu sunat we tadi. Sabaraha jam nu sunat? 2 jam. 120 menit. Ternyata tahajud nu ceuk Bapak berat itu cuma 30 menit. Wah, cenah tahajud mah capek, tunduh, ripuh. Bandingkan jeung lalajo Liga Champion so. Liga Champion jam sabaraha? Jam 1, jam 2. Sekali nonton sabaraha jam? 2 jam. 2 jam kan main 2 kali 45 menit. Can komentator, can iklan, geus lah 2 jam we. Kudu jam 1, jam 2 budak. Tahajud mah cuma 30 menit. Kalau subuh 4:30, jam 4 hudang kaburu keneh. Tapi lamun Liga Champion jam 4 hudang ngeusan film teh. Nah. Jadi lamun cek Bapak berat, palabah mana berat? Dihudangkeun mah eta Liga Champion, Pak. Kakarak diusap. Hei, alhamdulillah. Kaburu keneh. Nuhun. Oh, nganuhunkeun. Nya alhamdulillah, nya nganuhunkeun. Tapi dihudangkeun salat subuh digubrak-gubrak, waduh eta ngadatna. Aing teh capek. Aing teh tuduh. Oh, katanya. Padahal sabaraha rakaat?
2 rakaat. Seberapa menit? Nu 4 lagi ke 10, komo ya 2. Beri jeung kulhu dibagi 2 di macana ge. Wah, geus bagi kanca. Tapi eta waduh di ngambokna eta dihudangkeun subuh alabatan siga dinaon atuh. Pelegung kana ge sare dihudangkeun. Wah, naon nyapanya. Jadi lamun Bapak ngomong berat, palebah mana beratna? Sok zakat seberapa persen? 2,5% per bulan? Tidak, per tahun. Itu pun kalau sudah nisab. Nisab itu batas minimal terkena zakat. Enak Bapak gaji di kantor dipajak tuh Pak Haji? Henteu? Wajib kantor naon? Aya pajak. Ka Allah Pak Haji. Sanes zakat, ieu mah pajak. Dipajak bajunya seberapa persen Pak Haji? Mun Pak Haji. Anu 1% 2 teh Pak Haji. 2% teh per bulan. Teu make nisab pajak mah nya. Pokokna gawe di kantor eta rek satpam rek naon itu pasti dipajak per bulan. Di dia dipajak teu Sarwawan? Di Arisalah? Lalu dipajak. Tuh. Jadi kalau Bapak Ibu bilang Islam itu berat, pelebah mana berat? Pajak mah 2% per bulan tanpa nisab. Berapapun yang didapat kena pajak. Zakat mah tidak. Per tahun sudah per tahun lagi ada nisab. Lamun nisab ini 80 gram berarti kurang lebih 40 jutanya Pak. Kalau harga emasnya 500.000. Tadi 40 juta itu kalau sampai berumur 1 tahun. Jadi kalau Bapak punya uang 1 miliar sekarang, seiring dengan waktu terus begitu pas 1 tahun tinggal 20 juta. Terkena zakat tidak? Tidak. Pajak mah per tahun dipajak. Jadi kalau bilang berat, pelebah mana beratnya? Islam itu mudah. Jadi Allah dan Rasul tidak hanya iklan, tidak hanya janji, tapi membuktikan dan menyatakan apa yang dijanjikan. Islam itu mudah. Sok ibadah haji cek Bapak berat. Pelebah naon beratna? Berapa hari ibadah haji? Pak Haji kabungur seberapa hari ibadah haji? 40 hari. Lamil-lamil teuing haji naon eta? Manya haji 40 hari Pak Haji. Kan ibadah haji mah ti kaping sabaraha? 8 Zulhijjah, 8, 10, 11, 12, 13. Kalau ngambil lapar sani. Kalau ngambil lapar sani sampai tanggal 12. Berarti berapa hari? Cuman 5 sampai 6 hari. Pak Haji mah 40 hari mah teman ngatosan pesawat Pak Haji. Lain ibadah haji. Ya kan kusabab loba gitu kan ikutnya reguler yang diatur pemerintah sampai 200.000. Sakloter 400 orang ya sok bagi 200.000 bagi 400. Berapa kloter? Itu kan gak bisa langsung diberangkatkan pulang gitu kan. Makanya harus antri sampai 40 hari. Haji nama ngegenep hari. 8, 8, 10, 11, 12, 13. Kalau ngambil nafal awal 5 hari. Sok naon wae ibadah haji. Capek teu. Tanggal 8 ka Mina. Rek naon di Mina? Cicing, mabit. Lain monok mabit. Sok ngarompah. Nu mondok mah mabit. Nu mabit mah can bogoh mondok ieu teh keur marabit ieu teh. Mabit teh meuting. Bermalam mabit tah siga ieu teh keur mabit ieu teh. Maronok teu? Aya nu monok, aya nu henteu. Tong ditunjuk atuh bisi hudang. Yang keur tibra ditunjuknya hudangan. Ieu teh mabit. Eta lain monok mabit. Mabit marek sare, rek ngadoa, rek maca Quran, tapi teu capek cicing. Capek kene futsal setengah jam teh ngesang atuh. Wow. Sok badminton sasetna. Wah, itu teh lutlet kesang. Ibadah haji mah tanggal 8 mabit di Mina. Isuk tanggal 8 Arafah naon? Cicing. Maca Quran, apanya ngadoa. Depi ka magrib. Ti magrib ka mana? Ka Muzdalifah rek naon? Cicing deui wae. Tuh loba cicing. Jadi pelebah mana beratna Pak Haji? Gampang. Mun ada mahal.
Sok bandingkeun jeung meuli mobil. Ari haji sabaraha ayeuna? Sekarang itu 34 juta. Ya, 34 juta. Keur sabaraha tahunan? 34 juta. Tuh, saumur hirup. Ari mobil ratusan juta sabaraha tahunan? Terbatas. Paling 5 tahun mobil mah. Leuwih 5 tahun mah loba batuk. Kayak we bolak-balik ke bengkel. Tatanya keur sarwawan. Sabaraha tahun mobil itu Afifi? Oh, betulnya. Ngomongkan nama siapa le? Ya Pak. Artinya apa? Jadi kalau bilang mahal, kalau bah mana mahalnya? 34 juta saumur hirup, meuli mobil ratusan juta, terus kudu diurus. Terus unggal tahun kudu pajak. 5 tahun kudu pajak. Terus bolak-balik ke bengkel. Riweuh. Jadi kalau bilang berat dan mahal, kalau bah mana mahal? Jadi lagi-lagi Allah membuktikan Islam agama yang mudah. Allah menghendaki kemudahan, tidak menghendaki kesulitan. Bahkan nu teu mampu diwajibkan teu. Tuh. Rek teu gampang kumaha. Coba. Tah iya. Nah, pertanyaannya sekarang, kalau begitu kenapa tuh masih ada yang bilang berat Islam teh? Sulit. Kenapa ya, Pak? Nah, ayat 3 kemungkinan. Kenapa Islam jadi dirasakan berat? 1, ada kemungkinan karena salah paham kepada agama. Jadi lain agama nu hese, tapi orang salah paham karena agama. Jadi salah kaprah. Karena salah paham, akibatnya kita salah mengamalkan. Dan karena salah mengamalkan, jangan salahkan Allah kalau kemudian menjadi berat. Contohnya seperti apa? Contohnya seperti tayamum. Ari tayamum teh nu jadi alatna apa? Soid atau turab? Soid teh Pak, sok diterjemahkeun debu, kalau turab itu tanah. Jadi kalau soid mah tanah nu naik ka luhur, disebut we turab. Disebut teh soid. Kenapa soid? Ya karena naik. Turabun yas'udu ilas samai. Itulah yang disebut dengan soid. Tanah nu naik ka luhur. Disebut soid. Ngan di urang padaran kata naon? Nah nu gampang mah debu we gitu. Karena kan debu ge can puguh tina taneuh sebenarnya mah. Cuman ini terjemah debu teh karena nu paling tepat hese deui neanganana. Makanya saya jelaskan dulu, soid itu tanah nu naik ka luhur. Tah debu teh kebul. Kalau turabun tanah. Tah, dalam tayamum yang Allah perintahkan itu menggunakan apa? Turab atau soid? Soid. Debu. Kalau debu gampang atau susah? Gampang. Ringan atau berat? Ringan debu mah. Kudu dibekal teh debu. Teh kudu debu mah aya di mana ge? Na jok aya, na kaca aya, na tembok aya, di pesawat aya. Sangat simpel, mudah, praktis. Gratis. Unlimited. Non kuota. Pandai urang mah unlimited make kuota. Anggar we terbatas. Mau kok unlimited tanpa batas, tapi di kuota 2 giga. Atuh lalajo ustad ngaji dina streaming geus beak kedua. Beak. Tah, Allah mah bener-bener unlimited debu, tanpa batas, di mana-mana ada, tidak terbatas. Nah, cuman ada orang Islam mah hampir jadi kutaneuh. Atuh rek nyaba teh riweuh nyapanya. Kenapa? Karena kudu ngagali heula taneuh nepi kana siku. Geus digali disangrai. Rek ini kahujanan. Aduh, ngahulung kaing mucun. Menang hese capek ieu taneuh. Da jadi ribet atuh. Kabayang ku bapa nu ibadah haji nya Pak. Kan sakloter teh 400 urang. Saurang makal 1/2 kiloan we taneuh. Bawa ke pesawat. Kumaha di pesawat? Oleng atuh. Mawa cai sakit gitu menang ke pesawat. Ieu 1/2 kiloan Pak taneuh. Sobrek nyaba bising keur tayamum eueuh taneuh. Jadi ribet teu? Jadi ribet, jadi riweuh, jadi padahal bukan Islam yang ribet. Tapi orang Islam yang salah paham kepada ajarannya. Oke, Ibu, ari salat teh kudu nutup aurat, kudu nganggo mukena. Tuh, kan nutup auratnya, praktis teu? Praktis, simple. Kan di urang jeung aya kudu make seragam salat. Ngaranna teh mukena. Kan mukena teh di seragam salat di urang.
Nepi ka aya rek salat nu kena da teu jadi. Kajian teu salat we daripada cerita ngomong kena sok. Nah, jadi ribet salat ya, Pak. Kudu mamakal mau kena, kudu neangan mau kena. Kenapa? Karena salah paham. Tah siga bapak-bapak, salat teh harus menutup aurat kudu make sarung. Tuh, kan saminya, Pak. Bapak-bapak juga sama kan menutup aurat. Bukan harus pakai sarung. Ngan di urang aya nu pemahaman harus pakai sarung ditambah kopiah. Nepi ka lamun salat teu make kopiah, di sarung teu make kopiah teu sah salatna. Teh kaalaman ku budak PLKJ di Pajagalan. Tugasna di mana telah pon mah Garut nyingcat. Di sarung teu make kopiah dicarekan teu sah sia maneh tah salat. Mana kopiahna dicarekan. Kalau we teu biasa make kopiah teh di Pajagalan. Jadi wajibkeun. Olohok bingung budak. Atau di sarung teu make kopiah teu make sarung teu sah. Jadi kudu paket nya sarungnya kopiah. Tah kapungkur Pak abdi ngalaman ningali langsung ya. Tapi biasanya tukang orang Tasik tukang kredit kan bala mamanya tukang kredit teh kan make tanggungan bala mah tanggung mawa naon baskom, MR teh nyabu panyiuk meurina teh. Tah eta teh satunya pasti makal naon? Pasti makal kopiah jeung sarung teh. Eta mah geus paket eta mah. Nanti lamun rek salat teh kolor dibuka, saeu bising aya najis di sarung. Terus di kopiah da bising rambut nutupan tarang nah kitu teh. Kitu. Nah, sakali mangsa sigeuna teh nyabunya ari sarung ka bawah kopiah poho. Bingung atuh sia kumaha. Da atuh kolor dipake jadi kopiah. Asli abdi mah. Abdi gareuwa sarita teh ningali jelema asa aneh gitu kopiahna asa wawu. Teh kopiah teh kieu model anyar. Sidik-sidik bu kolor dipake. Padahal kan tadi teh kolor dibuka bising aya naon? Bising aya najis kan? Tapi ku sabab kopiah leuwih utama kajeun make najis daripada teu make kopiah. Ribet teu? Ribet. Gara-gara apa ribet? Bukan Islam yang salah. Bukan Islam yang ribet. Tapi orang Islam yang salah paham kepada agama. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, bisa jadi sulit itu bukan karena salah paham. Dan Islam pasti tidak akan sulit. Apa masih sulit? Bisa jadi penyebabnya karena tidak menyukai agama Islam. Nah, iya. Sebab bagi orang yang tidak suka, jangankan yang berat, yang enteng pun akan terasa berat. Sok cobaan ke Bapak. Balik kantor jawabannya jam setengah datang gek nepi ka imah ngong adaan maghrib biasa langsung sholat deh. Ini lamun sumping kamu tos di kantor tos di pasar begitu datang ka imah ngong maghrib langsung sholat deh biasana. Teu nyapanya ku ibu teh cik teu pacena sholat heula kedeui atuh panas capek kene tuh bari nyerang nyapanya. Begitu gek yuk disada telepon. Paji, ya artos bade enjing dicanak, entong. Ayeuna we, teu capek henteu. Cik, tanya kana hate, bener Bapak sadi salat teh capek. Lamun capek naha nyokot duit bet bisa. Padahal capek kene nyokot duit jeung salat mah naha, nyokot duit mah kudu salin deui. Menerkeun deui mobil, macet deui. Tapi naha dikeureuy alasanna mah sepele. Nyokot duit mah resep, salat mah henteu. Sakit. Dari sebut keterasa mah mau ngaku pasti. Oh saya teh muslim atuh. Cik tanya kana hate. Nah ari nyokot duit mah bisa. Tapi sholat mah buat hese. Tanya kana hate. Bener hese atau haroreal? Coba berat mana? Jumaahan jeung lalajo Persib. Lalajo Persib jeung jumaahan berat mana? Abi mah cenah jumaahan tara, Persib tara. Jadi hese ngajawab lagi. Lamun Bapak jujurnya capek kene lalajo Persib atuh Pak. Lalajo Persib mun main jam 4, Bapak angkat saat salat asar geus moal kebagian tiket teh. Dibagi ditakdirkeun kebagian ge bingung dengan tempat diuk geus pinuh. Jadi kudu jam sabaraha lamun rek pangajian Persib?
pengajian Persib mah main jam 4, jam 12 siang geus pinuh, Pak. Pernah tuh kejadian pengajian Persib geus di lapang, penonton di luar kene, arudud gitu, ngobrol. Pernah tuh, Pak? Nya Persib geus di lapang ye, rek main penonton areueuh. Ditampo teh ke di luar. Jarah-jarah ngarobrol, atuh di halau-halau heula. Sakali deui ka para penonton Persib, hawatos ya Persib geus di lapang, mangga diantos. Pernah teu, Pak? Poal kejadian nu aya ge penonton ngadaguan Persib. Tapi lamun jumaahan sok, coba aja. Main jam 12. Can kadenge adan mah hare-hare di luar. Arudud ngarobrol. Nyapanya daragang kene. Begitu ngong adan, hare-hare kene teh meureun heula, geus kitu teh diuk heula. Minum heula, can dibuka lagi lila tuh. Baik. Ya rek diinum lagi can dibuka tuh lila. Tah ieu, Pak. Padahal jumaahan mah nya murah, murahnya da teu mayar kan? Nya gratis, nya tiis, kadang-kadang tibra banyak. Pan ku ustad atuh di pepene kata ribra gitu rongkul. Teu kudu gogorowokan jumaahan mah. Beda jeung lalu PS kan. PS kudu gogorowokan. Kudu nyanyi, kudu gogorowokan, nyarekan wasit. Tapi jumaahan ge pernahnya nyarekan ustad beulnya jumaahan mah dilatih. Amin. Amin. Tah ieu, Pak. Matak tanya kana hate, bener jumaahan nu berat atawa hate nu terasa? Sabab lamun hate geus terasap sakumaha gampangna, entengna, hese dipilih. Siga budak jabunya dititah meuli cengek ka warung, da loba alasan atuh mah capek rek uli sakola. Naon alasan? Aya nu nyamper we ngajak futsal, ini teh teh ngagurudung. Belah capek mana futsal jeung meuli cengek? Meuli cengek. Futsal atuh nya mah meuli cengek. Tapi nah main futsal sakitu capek, ripuh kudu mayar. Nyeri suku buat resep, elon buat init resep. Ayo meuli cengek mah resep, sanajan gampang enteng bari jeung keur manehna tetepan sambal teh. Taku sabab resep harorea. Nah, jangan-jangan kita pun terkena penyakit yang ini. Makanya tunduh capek ribu eta mah alasan hungkul. Nu pokona mah naon? Resep. Matak nu geus teresep mah naon we dipake alasan. Ibu atuh tutup aurat isin. Ih, ibu teh lain teresep ti kapungkur hoyong ngawo ieu teh nganggo hijab teh. Nganggo jilbab. Nganggo jilbab hijab dua lagi salah gitu kan. Make tiung maksudna mah. Ti kapungkur ibu teh kabita cenah ngayun di tarariung ni geulis. Ngan ibu teh bade niungan heula hate. Doh katanya. Ieu teh kan alasan hungkul pokona mah haroream. Ya Pak, ya sholat heula, aduh lain alim sholat, abi teh ti kapungkur hoyong sholat, kabita di ka masjid. Abi teh tacan kenging hidayah. Aduh kan. Ya teh alasan dulu kudu pokona haroream. Kalau orang sudah tidak suka, mau apapun yang kita sampaikan dengan mudah, dengan cara lemah lembut, rek runut ngajelaskeunana, geus teresep mah ditolak. Siga Abu Jahal jeung Abu Lahab. Apa Nabi teh nerangkeun teh henteu popolotot siga orang Persis. Teu popolotot jiga bapa, bener henteu kan? Tapi eta Abu Lahab narima henteu? Nolak we anggarnya. Artinya apa? Kalau orang sudah tidak suka, mau lemah lembut, mau kasar, mau menjelaskannya runut, mau acak-acakan apalagi, mau diterima. Kenapa? Teresep. Sehingga di surat Yunus wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladziina la yarjuna liqa'ana. Dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat kami yang terang, artinya kan jelas, terang benerang, runut, nerangkeun teh. Maka orang-orang yang tidak mengharap pertemuan dengan kami, anu teresep, dia akan berkata, "I'ti bi Qur'anin ghairi hadza au badil." Datangkanlah kepada kami Quran, tapi jangan yang ini Qurannya. Atau kalau tidak yang ini, kalau mau yang ini, isinya ganti. Jangan ini kan bertentangan dengan HAM. Bertentangan dengan emansipasi gitu kan, emansipasi.
bertentangan dengan keumuman orang. Alasannya hukum. Kalau betul dia mau menerima, kenapa mesti mengganti Al-Quran? Emang lamun Quran diganti dijamin bakal diterima? Tah, ieu Pak jadi dalil. Jadi urang teh lamun dakwah teh kade aya jelema teh nu teresep, aya jelema teh nu teu ngarti. Lamun nu teu ngarti bere pengertian, lamun teresep pang dipaksa. Kenapa? Karena orang yang tidak suka akan mengumpulkan berbagai macam alasan untuk menolak. Nah, hamur energi. Ngondang ngaji ka jelema nu teresep, aduh ada teh Pak, hambur pulsa, hambur bacot, ya kan? Hayo we kudu ngomong, rek ngaji mah. Heuh mah. Nge-SMS, nelpon, hayo we beak pulsa datang henteu. Tapi kalau orang yang suka ya Pak, sakari di SMS pengajian tiap bulan anu, teh geus teu kudu dibejaan deui. Nu aya mah bakal malik nanyakeun. Nah, jam sakieu wewe pengumuman nanyakeun, aya pengajian teu. Kenapa? Daresep. Maka kalau Bapak dan Ibu berjuang dengan orang-orang yang tidak suka dengan perjuangan kita, wah itu akan menjadi menambah beban, bukan menyelesaikan dan membantu menyelesaikan beban. Kenapa? Karena tidak suka. Jadi kumaha tuh lamun tidak suka orang? Kalau kita sekarang, bagaimana posisinya kalau kita yang tidak suka? Maka kita mesti melatih, membiasakan diri agar suka. Sebab lamun teu dibiasakeun, urang mau resep-resep. Dan biasanya kita banyak. Kadang-kadang ada sesuatu tidak suka teh karena belum tahu manfaat dan pengaruh bagi hidup kita. Kalau sudah dibiasakan, insya Allah. Nah, yang biasanya hese ngabiasakan kan teresep. Rek ngabiasakan gua resep gitu. Tapi kalau itu terjadi kepada kita, kita harus membiasakan, melatih agar suka dan ridho menerima aturan Allah. Kalau tidak bisa, hati-hati. Terakhir Pak. Tapi ngeusan terakhir kade. Terakhir tilu tadi, lojo cuing lah, ya kan? Memudahkan ya. Jadi saya mencoba memudahkan dengan kata-kata terakhir nunu tadi cuing di segala rek ngeusan. Padahal ilah keneh itu. Itu terakhir dari yang 3 tadi kan? Kan penyebab sulit ayat 3. Karena salah paham, karena tidak suka. Nah ini yang terakhir tilu. Apa? Karena situasi dan kondisi. Ieu mah lain urang nu kedul, bukan kita yang salah paham, tapi karena situasi dan kondisi yang membuat kita jadi sulit. Contohnya apa? Contohnya nu tadi mau wudu, air tidak ada, ya Pak. Kayak itu Bapak teh kedul, lain kedul dah memang tidak ada air. Bisa tidak wudu tanpa air? Biasa tuh Pak? Biasa? Kumaha wudu tengah ngocai? Hah? Tayamum? Tanggal baper tarosan. Adi lain haruskeun tayamum, haruskeun wudu. Lamun kieu mah pertarosana, bisa tidak bersuci tidak dengan air? Bisa. Jawabannya naon? Tayamum. Sebab tayamum teh bagian tina bersuci. Tapi bersuci belum tentu tayamum. Naon rincianana bersuci teh? Wudu, mandi, tayamum. Kalau saya bertanya, biasa teu wudu teu nganggo cai? Tah gitu, moal biasa. Cenah tayamum, ieu mah judul lagi wudu lain tayamum. Can asup kana tayamum kakara ge wudu, ieu mah wudu teu make cai, bisa tidak? Ya enggak akan bisa. Karena kan alat wudu itu apa? Air. Air debu mah alat tayamum, bukan alat wudu. Ieu mah naroskeun teh wudu teu make cai bisa teu? Moal bisa. Artinya apa? Sulit. Namanya masyaqqah nu kitu teh. Masyaqqah teh kesulitan mewujudkan perintah Allah. Kenapa? Karena situasi dan kondisi. Cai nu eueuh. Atau misalnya Bapak ya menang tugas ka leuweung, kudu naon naliti naon lah batu di segala rupa. Begitu di leuweung, waduh ternyata Bapak teh bakal tinggalin. Tukang dagang eueuh di ditu. Nu eta daging babi, alah kumaha tah? Teu dimakan daging babi lapar, dimakan haram. Aduh, ini namanya apa? Namanya darurat, bahaya.
Jadi matak diurangkan yang lebih dikenal kan cuma satu, darurat teh, padahal tidak. Aya masyakoh, aya darurat, penyebab situasi sulit. Masyakoh mah kaitan dengan perintah, karena sulit maka tidak bisa melakukan perintah. Kalau darurat mah kaitannya dengan larangan, karena berbahaya. Kalau ditinggalkan maka terpaksa harus melakukan. Ari masyakoh mah tidak bisa melakukan, maka terpaksa ditinggalkan. Nah, kalau situasi dan kondisi yang menyebabkan kita sulit, ieu mah Bu langsung ku Allah diberikan solusi. Jadi tidak usah ribet ieu mah. Kenapa? Karena ini mah bukan kita yang salah. Kesalahan bukan pada televisi Anda. Bukan pada diri kita. Tapi karena situasi dan kondisi. Maka Allah memberikan solusi. Namanya rukhsah. Nah, cek Allah, wa in kuntum mardo aw ala safarin aw jahadu minkum minal ghaiti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sha'idan thayyiban. Jika keadaan kamu sakit sampai tidak kuat menggunakan air, aw ala safarin atau dalam keadaan safar atau tidak mendapatkan air, fatayammamu maka tayamumlah. Naon tayamum teh Bu? Tuh, ibu mah pinter, cicing mah tengah jawab, sieun kapanggih. Bapak grabunya ya, bapak. Lan Pak, tayamum teh Pak? Tuh, sarua caricing. Kitu dah, perlu kitu. Alah teu kanyahoan salah mah, cicing. Ari tayamum teh artina teh al-qasdu, menuju. Mata patayammamu itu artinya apa? Tujulah. Lain bertayamumlah, tujulah. Kan itu fi'il amr. Tujulah. Tuju ke mana? Sha'idan thayyiban. Tujulah debu yang baik. Teangan debu yang baik. Rek naon menuju debu teh? Famsahu biwujuhikum, untuk kamu usapkan kepada wajah, wa aidikum minhu, dan kepada lengan. Tah, leukit. Kakarakoy ayat tayamum. Napa tayamum? Karena tadi kita tidak mendapatkan air, salah satu penyebabnya. Makanya apa? Allah berikan kemudahan. Tong liweuh, teu kudu ngajieun ngabor ceret, teu kudu. Sok tayamum. Dengan apa? Dengan so'id, debu yang baik. Kumaha carana? Sangat sepele. Cek kana debu-debunya, usapkeun kana wajah dan kepada tangan. Heup gitu. Tidak usah digosok-gosok, nah mah bukan membasuh, tapi mengusap. Cek tuh. Tos atau tangan heula, terus wajah. Tos gitu, selesai. Gampang, efektif, efisien, lebih mudah kan dibandingkan dengan mandi, dibandingkan dengan wudu. Cukup dengan seperti itu. Kenapa? Karena situasi dan kondisi kita yang sulit, maka Allah berikan solusi. Atau yang tadi, famani turra ghairu bagin wala adin fala isma alaihi innallaha ghafurur rahim. Maka barang siapa yang dalam kondisi darurat atau bahaya, sehingga tadi jawabannya tanpa ada keinginan melanggar dan tidak pula melampaui batas, maka tidak berdosa atasnya bila memakan yang haram tersebut. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Nah, ini Pak. Jadi ketika darurat, ketika masyaqqah, maka Allah berikan jalan keluar, namanya rukhsah. Nah, dengan penjelasan-penjelasan tadi, maka sekali lagi Islam membuktikan melalui Quran dan hadis, aturannya itu memudahkan, aturannya itu enteng, tidak sulit, tidak berat. Maka ketika terjadi kesulitan dalam beribadah, jangan-jangan ada satu dari tiga alasan tadi. Berat karena salah paham, jadi kumaha solusina? Benerkeun pahamna. Yang kedua, ada kemungkinan karena kita tidak suka, jadi alasan padahal kita tidak suka. Ieu mah kudu membiasakan diri agar kita mau dan ridho menerima aturan Allah. Atau ada kemungkinan karena sikon. Kalau sikon, gak usah bingung. Allah sudah berikan solusinya yang disebut dengan rukhsah. Terakhir, karakter terakhir rek ngeusan ya mah. Terakhir, apa yang penting ya?
Walaupun Allah memberikan rukhsah ketika situasi dan kondisi kita sulit atau bahaya, tapi Allah memberikan batasan. Karena kalau tidak dibatasi nanti orang seenaknya menggunakan keringanan. Apa? Tadi ayat itu tadi. Syaratnya ada 2 orang boleh mengambil rukhsah. Satu apa? Ghairu bagin. Yang kedua wala adin. Apa ghairu bagin itu? Tidak ada keinginan dari awal untuk melanggar aturan Allah. Tuh ya yang ngasaan daging babi kumahanya nih kabita teh. Ngai film silat gitu. Peluwak babi nih kabita. Mah masak babi mah. Aduh, masak geus masak. Yah urang ulin. Kucir ulin kaleuweung ngahaja ulin teh. Geus dileuweung depan. Wah, udahan ya. Kurak. Apalah kecelakaan. Ieu mah dosa anggar ieu mah. Sanajan bener udah hari dileuweung dosa. Kenapa? Bagin. Karena dari awal sudah ada keinginan untuk melanggar. Pak Haji naik angkot unggal nu kosong tolak. Nu kosong tolak. Begitu aya budak SMA loba di jero, kiri. Oh. Begitu asup, wah, kan tempat dia kan. Wah, pagiling bisi. Dosa Pak Haji nu kitu. Dosana eta mah bagin, ada keinginan. Gak buktinya tadi nu kosongnya Pak ditolak wae ada aya pinu budak SMA di stop. Dosa itu. Bagin. Ada keinginan dari awal untuk apa? Melanggar. Nah, dulu Pak zaman Persib main di Siliwangi, ya Pak, Kercan Usum aya Jalaka lupa. Kan sami main teh jam 4 ya Pak. Taker orang Bandung mah eta teh sekak seter teh mun main jam 4 teh. Nya sebab tadi teh bingung. Ini geus asar moal kabagian tiket. Kalau berangkat sampai asar bingung sholat, ngan sok pengajian, ingat cek ustad, lamun nyaba menang di jama. Coba berenyang teh ini ka Cicalengka, itu di Astana Anyar, ka Cicalengka, cicing di Masjid Agung Cicalengka tengah daguan duhur. Begitu ngong ada duhur, sholat duhur, jeung asar di jama. Beres salat asar, berenyang ka Siliwangi. Loh, kan salse. Nah, tanya kana hate. Eta jelema ka Cicalengka rek naon? Rek safar, rek ngajama salat. Kalau tujuannya safar, boleh dijama. Tapi mun rek ngajama salat, teu sah salatna. Nah, bagin. Ada keinginan dari awal untuk melanggar. Tetap hati-hati. Walaupun Allah memberikan keringanan, tong sangeunahna aya aturan. Jadi hebat aturan Islam. Simple, kemudian produktif, kemudian apa? Kemudian betul-betul strategis. Tidak ada celah untuk dilanggar. Kenapa? Ketika ada masalah, selalu ada hukum yang menetapkan. Mata beres ku Islam. Nah, yang terakhir wala adin, tidak boleh melampaui batas. Ilamun sakali huap bapak teh har babi leungit lapar teh geus eureun teh. Ini sudah can warag. Warag mah lain darurat. Warag mah lain darurat. Warag mah eta mah kahayang. Kan daruratnya mah kan lapar. Bisa teu sasuap nutupan lapar? Bisa bujang-bujang ngadahar babi. Ku cai ge bisa leungit lapar. Sok bapak jeung ibunya mun bulan Ramadan kan siang meuni wah segala hayang. Untuk nulis channel meuli, cingcau meuli, keur engke buka. Dusa kalau dibeli, ngong adan, nginum we cai saragot. Geus we teh. Cingcau haure hamil. Leungit. Matak tanya ke tangke, kumaha ngukurna? Dia teh bagin atau tidak? Melampaui batas atau tidak? Teh mah teu bisa ku batur. Tanya kana hate, istafti nafsaka, tanyakeun kana hate. Apapun yang orang beritahukan kepada kita, sebetulnya kita lebih tahu dengan kondisi kita. Walaupun cepat tuh naon dirinya mah dayu darurat anu-anu, diri kita yang lebih tahu kita darurat atau tidak. Jadi bapak ngambil teh ulah kapangaran ku batur. Kalau bapak teh teu lapar-lapar teuing teu gitu, ngan cepat tuh naon bapak darurat terang. Tuhnya mumpang-mumpang teu meunang. Kenapa? Karena tadi. Maka dengan penjelasan ini semakin jelas bahwa Allah mengatakan Islam mudah, Islam gampang. Nabi juga demikian. Bukan hanya janji tanpa bukti, bukan hanya isapan jempol, bukan hanya PHP. Non PHP teh
pemberi harapan palsu. Aing mah budak orang teh apa gitu. Tapi betul-betul terbukti, betul-betul nyata, dan ini semua dikembalikan kepada kita. Maka kalau ada kesulitan, buru-buru Bapak, kalau tadi detilu tadi, itu salah paham, teresep, atau situasi dan kondisi. Solusinya sudah ada, sudah disampaikan tadi. Itu saja yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan bisa ditambahkan ilmu minimal, jadi bahan pertimbangan bagi kita untuk lebih giat lagi mengkaji, memahami Islam dengan benar, karena ternyata kehebatan Islam, kenikmatan Islam tidak akan bisa kita rasakan kalau kita tidak memahaminya dengan benar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.